Daniel, Iya Jack. bebek naon anu jalana kakenca wae? Nyeri beheung bebek kena. Lain. Nyeri suku atuh. Salah. Arate keur ate. Lain. Naon atuh? Bebek yang dikunci setang. Dasar anak-anak zaman sekarang mah manja. Manja gimana, kek? Masa sekolah cuma 1 kilometer minta dibeliin motor. Emang kenapa tuh, kek? Kakek dulu sekolah tuh jaraknya 10 kilometer dari rumah. Dan itu teh berjalan kaki untuk mencapainya. Nah, lihat sekarang hasilnya, lihat. Hasilnya apa, kek? Lumpuh. Cing boga adi teh eta tong cina ceriko elu cina repe. Dikumahakeun eta Udin. Henteu dikukumahakeun, da eta we curik. Pira ku cerik teu pupuku. Ngan Udin mangan seeutik we. Naon? Si Ujang teh melong wae ka Udin, geus secolok matana. Yang geus dibejakeun ka Pak RW. Yen Aki geus cager. Atos Ki, Kumaha dibejakeunna? kieu tah Pak RW tahlilan teh teu cio saur Aki. Obrolan tiga bayi kembar dalam rahim ibu. Kalau aku sudah besar, aku mau jadi pegawai PLN. Kenapa? Habis di sini gelap banget sih. Kalau aku sih mau jadi arsitek. Kenapa? Habis di sini sempit banget sih. Pengap tahu buat kita bertiga nggak bisa main sepak bola. Kalau kamu mau jadi apa? Kalau aku sih mau jadi detektif. Kenapa? Habis aku penasaran banget. Siapa sih yang gundul sering keluar masuk ngintip terus aja nyemprotin kita? Ulah liar peuting ari budak leutik mah pamali bisi dibawa ku jurig. Aseur budak leutik liar peuting ningan tuh gening teu dibawa-bawa ku jurig. Ngapir aku anak saha teh? Apaan budak leutik nage anak jurig? Pak, kumahanya abdi teh akhir-akhir ieu teh jantan sok bogoh ka hayam. Anjeun resepna ka hayam jalu atau bikang? Ari bapak, kieu oge abdi mah normal keneh Pak. Abdi mah sanes homo. Mainnya resep ka hayam jalu, abdi mah Pak normal. Resep ka hayam bikang atuh. Memang ari resep ka hayam normal gitu.